Naon maneh? Minta duit. Ai kamari pan geus dibere 500.000 nya ayeuna minta deui wae. Kurang cenah duit ke warungna. Kunaon warungna kunaon? Teu nyaho, minta 2 juta cenah ge mah. Minta 2 juta emang meuli naon di warung? Minta duit 2 juta. Jeung nyewa PS. Oh, nyewa PS. Ai karentalkeun. Heeh, jeung babaturan. Oh, engke lah. Ayo eueuh duitna ayeuna mah. Sukane bejakeun saha di boga warung saha? Warung Wa Iri. Wah, iri. Oh, anu warna koneng. Heeh. Oh, bejakeun. Engke we kitu, pake heula we manehna. Oh, heeh. Oh, kitu bejakeun bapak teu boga duit ayeuna mah arek nuyuh heula engke peuting. Jaga lilin ya. Heeh. Tuh, jeung saha we jaga lilin. Lamun-lamun lilinna goyang tiup. Geus kitu dah. Udah ngaji kitu udah ngaji.